Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca pada neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng para mitra karangan Watatang, ayeuna teh nincak bagian ka-22. Si Jendi laporan kanu jadi bamana jeung bibina. Puguh keur Bi Anit mah ku ngadengena caritaan si Jendi lain atoh malah reuwas nu aya. La ilaha illallah, nari maneh mani wani-wani ngagalandang sagala ka si Inon Nil. Pada ngeus we sanajan aya bejana ti indungna oge kitu tong dicaritakeun deui ka si Inon barina oge. Cik Bi Anit bari ngareret ka salakina. Eta deui tadi mah teh niat rek dicaritakeun ka Kang Inon teh, komo bari kuring kudu ngadatangan deui ka imahna mah. Nani mah diparengkeun we tepung jeung Kang Inon atuh. Puguh we keur kuring asa di jalanan numata harita kene, dibejakeun sakumaha caritaan ti indungna kitu. Heueuh, lain ku kitu Ibi mah sok sieun si Inon malik ambak. Sedang si Inon teh lamun geus kaaya kakeuheuh sok tara pilih bulu. Tong baroning kana sejen, kapan indungna sorangan sok diteungeul mari tajong cenah bobokongna. Lamun kitu mah tu manehna ambek kari kumangrip kewe nah abdi lah. Paduli teuing manehna rek saluhureun abdi ge bi. Teu sieun keur kuring mah asa nincak kana babeneran we kuring mah. Baturuhun wanian sote batur keur kuring mah lah. Ya heula kudu muringis ku pantar manehna mah. Teu masih jendia nemongkeun kawan. Hari-hari ta kumaha ka ilaing waktu desek-esekeun kitu teh. Geuneh mah teu mangi dina teu. Boro-boro kan ema, malah malenguk we kawas buek menang mabuk. Ya kitu mah leos kuring ini teu direret deui ku sabeulah mata. Henteu ngabari ka maneh mah sugan. Ngabari malah dipapageun ku pacul tarang natuman, teh masih jendie rada mesem. Ngan ka hade Nil sing ati-atinya bisi manehna nyeun ka doliman ka diri maneh. Teu kitu bisi manehna nginjeum leungeun ka nu sejen. Gue da kuringnya pasti iatna ari geus kitu mah bisi manehna boga itikad goreng ka kuring mah. Oh, lain ku kitu si Inon kawas lain ka kolot we ngabohongna teh. Mani teu leum-leum sanjana lihat cageur ku ubar papanggih dewek kana. Heu papagah ti dewek. Bari manehna geus janggi lamun cageur rek mere samping sarung keur jumaahan. Da teu maksa atuh dewek mah mere nuhun netelakeun manehna ngarti. Teu inget kana janggi. Heuh, inget kana janggi teu mere ge teu naon-naon ngan kahayang teu ulah kitu we abong kana dewek geus nyedek ka aki-aki. Mangke ngarekeun nu kabolon rodek kulu pisan. Alah, nyata mah jelema teu hideung mang lah. Cuma doraka tuh. Loba nganyerikeun kana batin batur, ayeuna manehna keur loba dunyana atuh keur jaya. Tapi awal akhir ge sanunya watu bakal tibalik deui ka asal. Cek mang teh mah gumantung kana amal-amalanana melak bonteng moal buahna terong atuh pasti bonteng deui buahna ge. Geura ceur sidikeun ku mang jeung Umi. Kumaha kaayaan manehna ka hareup? Coba berusia manehna geus aya dina pesta kuring. Usia naon Nil? Bi Anit talete. Perlu kukuring dicaritakeun. Atuh puguh we atuh. Cek Bi Anit. Terusia kumaha Nil? Mang Idi mairan tumanya. Atuh naon kukuring dicaritakeun tapi sakeur mang jeung minya. Pokona mah nu hartina mah ulah dibeja-bejakeun ku sejen, komo ka kulawargana mah omat ulah dicaritakeun. Cek si Jendil ipat-ipatan heula. Kanu jadi paman jeung kanu jadi bibina. Pepiraku deui atuh Nil da Ibi ge boga pikiran jeung lain bolon kamari sore make rek layar bibir sagala cek Bi Anit.
Geus kitu mah barabat ku si Jendil didadarkeun tina perkara Inon ngajakan jara. Nu hartina munyung ka Gunung Gede. Segala rupa kajadian nu karanapan ku si Jendil waktu di Gunung Gede dicaritakeun satarabasna. Kitu deui manehna ningali makhluk pikasieuneun nepi ka sarena ge dina balumbang ngarimunan maneh ku kalakaidang daunan. Nu ceuk rarasaan manehna mah harita teh sare di jero imah. Bari disimut ge dicaritakeun. Aya kana sababara menitna si Jendil ngajelaskeun perkara dibawa ka Gunung Gede ku Inon. Atu bianit sajeroning ngadedengekeun caritaan si Jendil teh. Gawena muringis bari bibiri gidigan. Duta si Jendil cumarita pok bianit nyarita deui. Gusti, nu maha agung ku tante kitu Nil. Aing mah ngadengena ge meni asa kukur hayeun Jendil. Aingan atuh eta si Inon meni ujug-ujug senang we imahna jadi gedong pakayana beuki lega. Parabot rumah tangga aralu si horeng teh kitu nya. Eta geuning maneh make jeung kaayaan sakitu keneh kitu keneh Nil. Tong sarua pada milu jarah ka Gunung Gede, ai maneh geuninganan teh aya kamajuan pisan. Ari keur kuring mah teu bisa menyat samalik Kang Inon ne dume. Dikuat ku gogodana bi. Lamun kuat mah moal bina ti samodaya itu Kang Inon. Eta ge milu sotenan kuring teh dume dipaksa ku manehna. Da tadina mah nyaritakeun rek nyar pakasaban ka Bandung, aya akhirna ngadona dibawa ka Gunung Gede. Eta kuring gilana teh ningali hiji makhluk bi. Ari pangawakan siga awewe susurarayud teh sirikna sagede-gede keni. Awak pinuh ku bulu. Hey. Geus kitu huntuna nyerengeh jiga sihungan. Yeay. Tana ge mah sabeulah molotot gular giler. Sabeulah dieu eueuh ukur popolakna wukuh. Yeay. Karila teuing aing mah. Pianit kawena eyeyan bari jeung bibiri gidingan. Nya harita rarasaan kuring teh lumpat kalawan asup ka jero imah terus ngarengkol ngarimunan ku simut. Aya di imah kitu cek Mang Idin teh boro-boro aya di imah kasebut dileuweung geledegan. Ieu mah rarasaan ditinggalian kuring asup ka jero imah sote terus ngarimunan maneh ku simut. Ah ingat-ingat sotenan geus ngagayuh ka beurang we kitu ge digegeuing ku Kang Inon. Ari lilir nyampak dina balumbang bari awak kuring pinuh ku kalakaidang daunan. Da kitu lalakona Kang Inon teh bi. Oge Mang nu matak ulah kagetnya perkara pakayana mulus teu diganggu ku beurit teh. Apa panjangan ngobrol jeung pamana katut bibi. Heuh, keur manih ka Cidabagjana teu kataekan teu euy Jendil. Meureun mana kitu teu idin ti Gusti Allah. Ngan manih omat ulah hayang nurutan samodel kitu, dewek mah terus terang euy. Lamun manih kasebut jadi jelma jugala ku harta banda ladang kitu samodel si Inon. Geus ulah ngaku kolot ka dewek jeung ka ibina, malah ulah hayang nepungan deui ka dewek. Idi. Pok bianit harita pamajikan Mekang Idi Maira. Lain mah nawe ketang, najan bibi ketong di aku kolot ku maneh. Naudzubillahi min zalik atuh bi oge Mang. Ke heula 1000 kali kuring lara masakat we kaboga ge kudu ngalampakeun kitu mah atuh. Dan kuring mah nyaah ka diri sorangan jeung akan jadi kolot khususna. Mun jadi inung ngan pamenta kuring mah kanu maha kawasanya menta boga rejeki nu halal we nu baris mangpaat dunya akhirat. Sanajan loba dunya ge ceuk paribasana bro dijuru bro dipanto rujuh layah di tengah ima. Keur nanaon ladang kitu mah. Geus tutup umur mah tamat ku melenang di alam dunya mah. Wah ngage moal harta bana meureun. Boh nu kacaritakeun balikna ka ditu ka alam kubur mawa harta bana henteu pan. Bukan mawa televisi, mawa radio, mawa kompo. Atawa manana mawa naon we tara bangsa kitu bangsa. Mau kulkas itu pan henteu. Ngerwe balik mah dibungkus ku boe ngan sakitu-kituna. Tah heueuh kitu sing lebar sing nyah kana diri sorangan. Samodaya dina ogoh dengeng radio geuning sok aya lalakon anu kitu teh. Heueuh. Lalakon munyung eta teh sarua jeung hiji gambaran atawa hiji conto. Lain conto kudu diturutan tapi conto atawa nyontokeun manusa nu kitu teh bakal kitu balukarna kitu. Oh, geus we heula lah. Geus ulah nyaritakeun perkara dongeng tina radio mah eureun. Tah ayeuna mah Abah ge resep ngadengikeun dongeng mah ngan ayeuna urang ganti heula lalakon. Tadi ngalalakonkeun si Inon jeung urusan dongeng di radio ayeuna ganti kana acara kudahar. Sabab bagus bari beuteug teu ieu. Urang sakalian meungpeung aya si Jendil sok ka dinya urang ieu berjamaah ngariung. Ay heueuh kapan tadi teh kami tas nyadiakeun sangu keur abahna ngan kabur aya si Jendil. Sok atuh ka jero heula atuh bareng jeung Mangna Nil. Wah, kuring mah ringap keneh bi, pek we Mang rek dahar mah lah. Cing jongjon iwe cai kopi rek diinumnya. Tong sok itu sagarupa teh ye, da teu unggal poe sok tampik rejeki bari da oge. Sok boro-boro ka ditu jeung Mangna, da rintah warga tara mi malain. Cing itu gedahar bareng jeung Mangna.
Oyok Nil kadinya lah kajian seutik ke. Ibi maneh mau panasaran en hayang kadahar cina. Cek Mang Idi. Atu si Jendil sana jan ayah niat. Te ayah niat rek dahar ge kapaksa. Ongkuan setengah di bebedol dengan aku biani. Gek dariuk di tengah imah kalawan disanga pak samakan sagala. Harita bianit nyokot sangu jeng dengena dipajangkeun dina sama. Sok adi Nil. Wayahna eueuh lauk nage euy lah. Da kumaha kaayaan bibi mandi di kieu? Kumaha bi kapan ieu dengena mani rempeg kieu? Daragadinya Nil lah. Da geura tah sok buka ka kumaneh tah pais jero nilem teh teh. Ah bohong katang Nil lain pais jero nilem pais oncom lah. Eta mah ieu mah dage kulit sampeu tah da mang mah sanajan huntuna rempeg keneh oke. Geseran aek ngadahar bangsa luak lauk teh. Komo kana dugang daging mah. Nehi cenah kitu. Pokona mah embung kana luak lauk teh bangsa lalaukan mah komo. Pokona bae cek urang India manehi tadi disebutkeun. Nehi sotenan jabuga duit di kitang Nil lah. Heuh kitu. Nehi sote teu teu boga teu boga keur meulina bakuna mie mah. Nah jadi pokona mah mang mah tara kana lalaukan teh. Jadi kana lalaukan mah tara mie. Kana luknyaan osok. Oh, osok kadinya tuh kadinya. Para wargi sadaya. Bi Anita, harita kalah seuri atuh si Jendil ngahehe. Geus kitu mah brak we dalahar. Teu sakumaha lila nu dalahar geus eureun kalawan heuleut setengah jam ti sabada dahar. Si Jendil pamitan kana jadi paman jeung bibina rek tuluy balik sabab geus ampir nyedek ka wanciman. Saminggu ti sabada si Jendil jeung pamana dina hiji poe. Wancianit moyan harita si Jendil keur ngadelukwe ngoredan jukut pipireun imahna. Torojo saurang budak bujang tayalian sobatna nu katelah si Tasli. Harita teh minangka urutna sobatna keneh inon. Geus Jendil mah keur dikoredan sagala keun atuh antep. Batur mangahaja ngayakeun penghijauan imah kala dikoredan. Geuning sirah ge ebukna gomplok mah alus leuy. Cik si Taslim ngabanyolan. Alusna mah alus ari hulu bukna gomplok mah. Purwana tu bala matakan nyaris serik-serik nilina mah kapan Rikia malah lening resep nilina oge Omo di kota masuk ayah aksara jagalah kebersihan Mening ayah di bahasa kia kebersihan sebagian tina iman kan gitu jimmy PKK teh naon pokoknya bahasa kebersihan lah gitulah. Lain PKK tu siap PKK mah pendidikan sian keluarga itu mah kaum ibu anu ngurusna ya mah katiga meren oh lah katiga maksud kuring oge hebat deh ini mah makai ngarti karena urusan kebersihan sebagian tina iman segala aduh nyan edun oi dek kumaha dek malah hari ini mana kemana dia nah naon makin nanya ke ini nungguin segala dek barang bere gitu iya lain rek barang bere dewek mah tapi ku dewek rek dibawa ina koi cek urang muda yuk tema dasar jema bol gadung sia aja nah ya teh yang mau plesir jeng nini-nini mentak naon hayang nini-nini mana yang angkat itu apa walatak ningin hima nyata deh kemari mau persiran jeng ngorat ya lah semua deh jeng budak parawan menajis cok siin lo bapak main tanah yang itu yang ini wala itu diturut pan ngajang hilak guys punung diturut mata koreda spesak matak ngajak persiran meningkan ini komo ini nu bersih malah bersih buah aja huntuan hehehe nu lemor ya lah terdaik capek rahim sama kan yang seselut lah tangga-tangga ngebalas ya mah iya senyala mau ini dewek kadite patahan kuaki biranta akina agen sesarti biya bahasa dewek tas nyokot awi dilebak papangi jeng aki biranta nyamanena ipat-ipatan kalewek ditapang bejakin ka ilaing kudu kaditu namun keur salse kudu ayina pisan jeng itu perlu nama dewek kadite menang pancen ti aki biranta tak itu cek si Taslim para wargi kumaha si Jendil menang beja yen manehna kudu datang ka aki biranta ngasau heula we tu para wargi sadaya ngasau heula salese lah ngasau heula ngasau Thank you.
para wargi sadaya, tapi kulantaran kitu sejenia teu percaya kitu bae, kata Slim. Atuh tuluy sejenia nyarita deui. Meung sia seludong sok dagang rodong sia. Sumurukna dewek teu apa kitu ka ilaing tukang. Apa ayo siang bustam ke dewek mah, kejabala mun ngabustamna kana panto atawa kana tangkal jambu dan itu. Astagfirullahaladzim. Nya, gimana nih? Kata-kata aku aki bilang, tasing temen aing mah, sing busung lamun dewek ngabubur. Dewek mah heureuy aya tempatna, dinas aya tempatna. Di sisi lain tinganel atawa dianggap dewek ngabohong. Yuk ayeuna mah urang bareng jeung dewek tadi tuh. Lamun salah dewek sunatan iku ilaing. Bener sih ngomong teh Taslim. Si jendil kurang percaya sabab si Taslim sok lebah heureuy. Astagfirullahaladzim. Nah, ari eta si eta bong kena dewek tukang heureuy. Nyaan keur dewek kenal atuh make sumpah segala daek busung segala. Nah, samarukna genah kitu jadi jelema busung teh. Cek dewek geus sing dianggap ngabohong. Yu, ayeuna jeung dewek ka ditu na bareng. Ulin ku kitu dewek masa si jinarieun we aki Wiranta make nitah ka ditu segala ka dewek. Aya naonnya? Marek ngomong mah kitu ka dewek, duh kamari ieu dewek atas ngegelendeng Kang Inon. Geuning basa kamarinya. Kungsi dicaritakeun ka ilaing masalah paman dewek teh. Hayu ceuk pangrasa dewek mah lain di kadinya maksudna euy. Pasti ya kepentingan sejen. Da lamun aki Wiranta rek ngambek teh mah moal nya nalatahkeun pasti nage sok ka dieu sorangan. Yeuh ini mah tepungan heuh jeung dewek. Sugan we aki Wiranta daek nerepi jodoh ieu. Heuh ponah. Naon deh. Daek mi ieu. Mireyeun pokona mah lah. Ka mana jeung ka dewek. Udah aki Wiranta kukut nyungkut ieu awewe-nya mah kepijodohin sagala. Cing urang ka ditu Taslim. Sari heuh atuh sajadi. Makin disalin segala kau sedek pelesir ke kota we. Ya gitu dia kadinya yuk tuh. Tema si jenil. Gis gitu mah telo bawangkongan deui harita kene hari ini. Rek nepungan aki Wiranta. Sedeng hati si jenil sajeroning keur di jalan teh. Atuh para mitra tanda tanya ku ayana aki Wiranta tara-tara tisasari make naratahkeun ku daek datang sagala. Da puguh panganyarkan aki Wiranta ti ima si jenil teh teu sabaraha jauh. Ukur saparapat jam geus tepi. Kala caci jenia jeung si Taslim arungah kana golodong bari uluk salam nu kabeneran aki Wiranta nyampakeur ngabelengkong di tepas. Atuh cel si jenia sampurasun sedeng aki Wiranta tongoy we maleng bari ngucumal hulu padudan. Para mitra teh para mitra hataksiran teu kadenge. Ari aki-aki anu gembua ceulina tarang ngadenge kusakalinya jenia kudu cocorowokan kawas nu pasea we cek Taslim. Kabeneran harita aki Wiranta ngarere. Ieu hari si Seun sia. Lain seuk nyebutkeun asalamualaikum atawa nyebutkeun punten rek unggal mah sia. Mun nyaho-nyaho geus ngajanteng we heuh make kode atuh sia teh. Cik aki Wiranta majarkeun teh kudu punten heula. Padahal si jendil leuwih ti heula nyebutkeun sampurasun. Kapan bieu geus nyebutkeun sampurasun aki ngan ku aki teu kareungeu. Naonana? Bieu si jendil nyebutkeun sampurasun. Baru kira ini ngayak di Masun. Panjangnya dewek mah lu Masun deh di dia wae siap. Padahal dewek lumayan bawa kadaya. Jadi duit dulu Masun deh. Cek aki Wiranta salah reng. Si Taslim nyebutkin sampurasun majarkin lasur. Nyaan nyerita jeng aki mah. Tak capek kurung mencocorokan wae Tahun mawah speaker mantap pake speaker. Disantongkin kena celina kara kadengin. Bere 200 watt sekalian tuman lah. Kumaha si jendil teh aya lim? Aki Wiranta nanyakeun si jendil padahal si jendil hareupeunana. Taksiran poheun deui ka si jendil. Kapan ieu si jendil aki? Cek si Taslim ayeuna mah nyarita tarik bari nyekelan kana tuur si jendil. Baru kieu si jendil? La ilaha illallah. Jadi nah lamun dewek ngomong goreng euy. Geus handeu we beungeut dewek digiti ku ilaing meureun. Mun ngomong atuh cerita tadi ya kuring jenil gitu. Wari panjana aki mah. Si itu si Obed. Baru aku dewek tuh ditanya-tanya. Kumain dong lain jagel. Berkah aki, aki kumaha. Alhamdulillah dengan si Mori. Mujuh nah gitu ta. Si aki mah sok pisurian. Gak selalu cerita ngajaran baju we. Mungkin nyebut mujuhnya segala. Si Taslim seri. Harita si jendil nanya deh. Ki? Hah? Kuring dia biar kada tangan ku si Taslim. Cenama katala tahan ku aki kuring diri tak kadia.
Hari gitu aya naon geura rubas kuring teh? Cek si jenie nyaritana tarik bari diuk ngiseud ka hareup. Nu matak ieu nya euy. Pangdaku dewek ditatahkeun ka si Lim teh nya. Peuting kamari dewek ngimpi heuh meuni asa dicieuna, asa dina itungan teh. Si Nini datang tas nyaba meuni angkaribung. Awakna montok jeung bersih pakaian gining. Nya dina itungan teh si Nini meuni ceuri-ceuri kareupeun dewek keukeuh kudu masrahkeun cocokan. Pokna teh lamun eta cocokan teu dibikeun kana pastinya neh moal awak ka dibawa balik ka lembur ku kami. Ari ceuk dewek teh kudu dibikeun ka saha ongko ieu cocokan amani mangkaning meunang pamere. Meunang hayang kami boga cocokan teh. Eta si Nini dina itungan teh ngambek beak ka dewek bari ngacung-ngacung halu. Rek ngababuk sirah ka dewek. Kulantaran dewek sieun dibabuk ku si Nini ku dewek disanguban. Cekeng ceuk dewek heuh gue. Aku siapa si Nini cocokan teh kami dibikeun ngan kudu ka saha mikeunna. Ceuk si Nini teh kudu dibikeun ka si Jenil cenah sabab karunya manehna mah teu boga pisan cocokan. Ini keukeuh wae kudu masrahkeun cocokan. Asa poekeun pikiran eta cocokan teh ceuk hate dewek cocokan teh naon atuh. Daing mah teu boga cocokan. Ongko geus aki-aki kajaba lamun boron kitu loba cocokan teh. Dari tadi basa dewek teh salat subuh kakara inget euy. Si horeng cocokan nu dewek teh nyaeta parabot karuhun. Nyaeta dina ilapatna ceuk si Nini kudu dipasrahkeun ka maneh Jenil. Geura ke urang cocok teh laku deweknya. Disimpen di panggeng, nyaho si laing panggeng Lim. Nah, aki. Nah, udah dipanggeng. Panggeng di serojeng kamar tempat sare. Tahu, kamar para gies. Ke orang cokotelanya. Kalau son aki Wiranta turun, tina babalayan tului ngoloyong kajal. Ngaso hela para mitra sadaya, ngaso hela ngaso ngaso. Sabot aki Wiranta ngoloyong ka jero, si Taslim nyarita. Aduh, nyat, dek menjadi, oi.
bakal diwaris barang pusaka ku Aki Wiranda. Kita ilangin pinangon buatin tadi jenil. Cek si Taslim memilu atau si jenil rek dibere perabot pusaka ku Aki Wiranda. Tengin pinana, onek mah? Tema si jenil sajelas na, terila Aki Wiranda norojol bari mawa hiji barang dibungkus. Ulawan bodas, ges kucel, kucel para mitra. Ges kucel, taksiran ges hebel natur. Tayo nu disebut cocokan ku dewek teh, tau kadinya gerarawatan ku lain ni. Sabab dina ilapat na oge kitu. Heuh, nu kapi beungeut ku jenatna sinini teh kudu dipasrahkeun ka Ilahi. Ngan dewek amanat ka Ilahi omat, saribu kali omat ieu parabot ulah dipikusti ku Ilahi. Ulah disemah-semah, dipuja-puja pamali, sarua jeung Ilahi mangeran kana barang lain mangeran ka Allah. Musyrik teh sebutna nu kitu teh. Jeung deui geuning disebutkeun nya. Aya dina hadisna sok sering jeung ku para ajengan disebutkeun. Yen anu jelma musyrik teh pintu pantos surga ge nutup. Moal bisa muka ka jelma musyrik mah pantos surga teh. Tah kitu. Sedang urang dapan urang teh tujuan teh hayang ka surga ge di alam akhirat teh. Urang teu meulang musyrik, lamun hayang pantos surga muka pikeun urang kitu nu batak oge. Jadi sakali deui. Omat ye nya. Ieu barang cocokan aki ulah dipigusti. Ulah dipigusti. Jadi lamun nilai nyemah-nyemah kana ieu parabot hukumna musyrik. Musyrik. Jelema musyrik teh kufur we kasebutna ge. Atuh kaduana omat ulah dibawa kana jalan nu baris nyilakakeun ka diri sorang. Ulah dipake barang heureuy ka wewe bisi ningangkeun kana boga salaki. Bangko parabot ieu paragi ka wewe ieu lain paragi ka wewe tapi keur perjagaan diri. Bisi sakalieun ilaing aya bancang pakebu atawa bisi sawaktu-waktu aya hujan angin dorna gelap. Hegiatuna dina panyaweran bari urang batin nedakan maha kawasa nyatana ka Allah Subhanahu wa taala. Muntang tulung ka mantana. Tah, lamun jelema tauhidna kuat, geus tangtu muntang tulung teh angin ka pangeran nyatana Allah Subhanahu wa taala. Ieu parabot teh nya tu disebut keris kujang. Ngan satiap bulan mulud tanggal 12 bersihan kunaon we bersihan nama ku jeruk nipis amai bersih tak itu tep gerah rawatan ku ilain sabab geus kepimilikeun ilain teh cek Aki Wiranda nuna barang pusaka dibungkus keneh kulawan bodas sareupeun si jenil tapi harita si jenil teu buru-buru daek ngarawatan anggur pok nyarita heula rada tarik sabab bisi teu kadengeun ku Aki Wiranda. Geuh laki kuring mah wae gasik nampi gancang narima. Salajan ku aki kudu dirawatan ge ku kuring. Ari ceuk kuring mah gampang disareunkeun ka kuring mah. Kapan dari aki ge boga inculin nu katelah Kang Inon sanajan manehna salaki ceu sarti sarua keneh we kasebutna ge incu. Nah teu aya salahna lamun dibikeun ka Kang Inon incu aki. Cek si jenia nanya heula. Kana pamadegan Aki Wiranda bari neuteup seukeut kana beungeutna. Kumaha? Pangdeng ieu parabot kudu dipasrahkeun ka si Inon. Nya gampang sarengkeun ka kuring, ke bisi manehna teu ngeunaheun. Heueuh, disarengkeun ieu parabot teh ka kuring, manehna pan teu ngeunaheun. Jadi ka kuring mah gampang lah. Ke lamun Kang Inon teu daekeun ka karabikeun ka kuring, jewek mah moal ngaletak deui cidus ya. Nu geus murag kana taneuh. Lamun ieu parabot ku dewek disarengkeun ka si Inon sarua jeung diri dewek maehan diri sorangan. Kaeje eta. Kaduana dewek inget kana impian nya eta cek jenatna sinini kudu dipasrahkeun ka Ilahi. Naon pangna dewek mung nyerengkeun ieu parabot ka si Inon. Bari bener si Inon teh salaki incu aki. Sabab ku aki geus kanyahuan jero-jeroanana si Inon. Moal dicaritakeun ka Ilahi mah atawa ka nu sajen mah moal pihadeun. Sarua jeung aki ngadagang-dagangkeun tingkah laku si Inon. Bari aki moal sohor moal aya untungna ngabejakeun kalakuan diri batur. Eta mangsa bodo diri manehna. Masing rek beureum rek hideung ge. Deukeur-keurna keneh aya paribasa. Melak ponteng moal jadi cabe. Tak itu tetap jadi bonteng deui. Melak goreng moal jadi hade, tetap hasilna goreng. Atuh sawang suhuna marak hade moal jadi goreng, kitu tah. Kitu euy pikir eta rimakeun. Sabab geus milik Ilahi, ongko aki teh geus kolot. Sajaba da ti kitu, dina poe salasa nu baris datang aki rek balik ka sarakan. Cek Aki Wiranda keukeuh yen parabot pusaka kudu dirawatan ku si jenil. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Thank you.
Sastra sadaya aki miranta kekeh eta parabot pusaka kudu dirawatan ku si Jendil. Rek balik asarakan kemana ri aki, kapan sarakan aki jadi dia? Cek si Taslim nutup. Di dia malah sarakan dewek si Alim, di dia mangan sakadar ngumara. Di lemah cahai gesannya mani, dewek teh mani suka bumi. Si kaki Wiranta nyeritakan sarakan asli ti Sukabumi. Jadi aki rek balik ke Sukabumi gitu. Rek balik ke Sukabumi, dina poe salah siapa gitu. Aki ludeng gitu balik sorangan ke Sukabumi, kapan Sukabumi itu sakitu jauh naki. Wah, ban kege rek ayo mapageun dulu, jadi mau akung sini sorangan. Mau akung si ngongkosan dewek masuk, gara tinggal di kini laku ilain. Para botah, jenjirin lah, sok tinggal di anak laku ilain tak para botah jenil. Cik Aki Wiranta nitah ningalian parabot kasih Jendil. Cik parabot pusaka nu masih dibungkus kulawan bodas dicekel. Sarta eusina dikaluarkeun anak brehnya keris kujang. Selengseng kaambe bau minyak sengit menimal berangin-anginan. Padahal ku Aki Wiranta geus aya tauna teu diminyakan-minyakan acan. Tapi anger wae sengit. Harita keris kujang dialak-ilik ku si Jendil lantaran kakarapisan. Manehna nyekel parabot pusaka. Geur kitu ujug-ujug burinyai keris kujang ngaluarkeun cahaya buburinyayan. Kawas kemang api, atuh ku si Jendil gancang dituna dihanap samalah si Taslima diukna kuat kang ngisan di si ganusieun. Aduh, ini buburinyayan kitu ki, moal naon ki? Cek si Taslim kaget campur sieun. Moal euy samalah kudu atos ya maneh teh nya. Sabab eta pusaka teh beunang disebutkeun eusi keneh, ngan ceuk aki ge mihapekeun ka Sindil. Oh matulah dipakai harai heureuy nu artina ulah pengangguran. Sabab ieu pusaka lamun ditojokeun kana sato berhala atau ka sato galak, ngaburi cakna leuwih ti kitu, malah si Ganu nyebrot kana pasti sato berhala ge binasa bisa pae deuleuk. Waduh. Tulain parabot samania lamun kitu mah ki, pasti dua manea teh amareun tilu manea nya. Buah ditojokeun kana gunung ge bisa buruk bireun, kana sagara bisa saat. Si Taslim beuki kaget. Naonnya? Ini tak para buat pusaka, namun ditojokkan karena gunung pasti urut. Kawas dia hidang nakar si Raimal Liu, mana si nakun dewek teh. Tepuk apa majikan, makin nanyakan kejo awung segala. Kejo poe maya tuh, dina gantungan dapur. Yang kejo kita sering teh. Aki Wiranta ge salah renge deui. Si Taslim menyebutkan gunung urung, majarkan kejo awung. Beuh, aing masih aki walah. Aing ge saja dewe, pika sirian teh. Lain nanyakan kejo awung, tapi lamun ia pusaka ditojokkan karena gunung, pasti karena urung. Si Taslim nyarita tari. Namun, lain mata gunung urung, mangan lamun ka bangsa sasatuan dan negara lak. Atau karena bangsa sengsiridan, karena orai, pasti karena paena gitu. Malamun karena berit ki, si Taslim taletenak. Nyamuk dengan berit ki, ngan montong kita ngenil. Montong dicoba-coba karena berit. Hari berit teh, hari tengah ruksak mah dulu. Oh jadi teh rawatan ku kuring ki? Si Jendil nanyakeun. Rawatan ku ilai. Sabab geus pamilikeun ilai ngan sakali deui aki amanat kade. Ulah dipake heureuy jeung ulah diinyeum-inyeumkeun masing ka sasage nya. Temal Aki Wiranta. Geus kitu mah kakara ku si Jendil dirawatan. Waktosna sep. Deui ka dieu heula para mitra carios nyambung nu judulna Beurit Bodas. Karangan Watatang dina bagian ka-22. Mangga sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Winujeng kantun bae permios.